Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil azzatil alim alladzi adhara fi kulli syai'in wa ala kulli syai'in syahadatan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi balagha ma'ana wa rasyada Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Falaqad qala ta'ala fil Qur'anil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-qayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti wal ahmaku man ittaba'a nafsahu wa tamanna 'ala Allahi illal amaniyya. Sadaqallahul 'azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Para sepuh utamina pangasa wa ajnanti pesantren Mambaul Ulum anu enggal keasan biasa terdaduk dina hal mama janalis manapun. Para sepuh DKM Al-Ghazali, sahabat Polri, sahabat TNI yang amat kami banggakan, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kalau Anda di waktu pagi sampai siang hingga sore hari, maka lazimnya adalah Anda bergerak sabhan tawila, buatlah kesibukan yang terus menerus, ke pasar, ke sawah, ke kebun, ke kantor, ke tempat pekerjaan, hatta melakukan kegiatan riyadhah atau olahraga. Lakukanlah pada pagi sampai sore hari. Tapi jangan pernah melakukan itu di malam hari, sebab Allah ada meluzum lujumna enjing siang mah kanggo gerak fisik. Jantan upami enjing-enjing pada subuh kulem itu mudah terserang penyakit stroke. Tingkat metabolisme tubuh akan berubah dengan drastis kalau Anda membiasakan tidur pada subuh. Kreatinin, urium akan rusak karena siklus metabolisme peredaran darah dina tubuh ulang sunatullahnya enjing siang kena digerakin. Kebalikannya, apabila sudah masuk pada waktu malam, maka gerakan rohanimu kedah olahraga rohani, kedah olahraga rohani. Upami diangge gerak fisik dina wengi, manggawe cobian badminton, futsal dina waktu malam. Sesungguhnya Anda sedang menyiksa metabolisme tubuh Anda. Jangankan pada malam hari, pada asyar upami diangge kulem itu cepat menimbulkan pikun. Yang disunatkan siang hari tidur qabla zuhur, bangun sebelum zuhur, itu disunatkan bobo siang. Kangge wengi mah kedah seueur gerak rohani. Itu prasyarat
seseorang hoyong diangkat ibadullah, hamba-hamba Allah yang diakui kehambaan Allah sok nyari wengi, sok nyari wengi. Pangnaku naon di Isra Mi'raj kena Kangjeng Rasul ketina waktos wengi sanes waktos siang. Malah bakatingku Allah nguningakeun aya hal anu kedah diemutan dina waktu wengi ditakkid ku lapad lailan, padahal asra asal fi'il lazim itu bermakna syair fil lail, berjalan di waktu malam. Ditakkid ku Gusti Allah ku lapad lailan. Jadi pergerakan rohani mah kedah wengi. Gitu. Kedah wengi. Sehingga teu aya tahajud di waktu siang. Kecuali istikharah. Istikharah mah kenging siang, kenging wengi. Tidak harus terpaku kepada waktu wengi. Tapi upami qiyamul lail mutlak kedah wengi. Teu aya qiyamun nahar. Teu aya qiyamun nahar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sababa berasasi satiracan di Isra Mi'raj mengalami satu peristiwa besar, yakni dina tarikh kamu tebi-tebi dina Khulasah Nurul Yakin aya peristiwa Amul Huzni, tahun penderitaan kesedihan. Urang tos maklum ketika Kangjeng Rasul dikantun pupusku Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra binti Khalid bin Abdul Uzza, penghormatan sebagian Quraisy, penghargaan sebagian kaum Quraisy anu biasa barter nyandak barang ngicalan barang gaduh Sayyidatuna Khadijah diical ke pasar. Ketika Sayyidatuna Khadijah meninggal, tingkat rasa penghargaan itu hilang. Mata kula gagabah peran penting seorang istri dalam kehidupan. Aya dulur nu langkung akrab, dulur urang Pak, kabojo urang. Sanes ka urang. Pamengen pami ka urang. Aya tatanggi tos keseleun ku sikap tanduk tindak tanduk urang, namun ningali garwana bojona somea dareh de soleha rajin kana pangaosan rotina pan jadi pameng batur. Jadi peran istri luar biasa. Tuh, peran istri luar biasa. Ketika Sayyidatuna Khadijah meninggal, teras disusul dalam iku pamanna Abu Thalib, bapana ramana Sayyidina Ali. Ramana Sayyidina Ali, tingkat kekejaman kurang-kurang jahiliyah musyrikin Mekah langkung wantun ngagunasika bahkan bade ngabinasa. Tos parah tingkat kekejaman. Maka jangan dipikir hijrah itu hanya ke Madinah. Margi aya rombongan 13 orang termasuk putra mantu Rasulullah yang diberangkatkan ke Habasah lebih dulu, meminta suaka politik dan perlindungan dari Raja Habasah. Sebab Raja Habasah dikenal orang yang memiliki sikap kemanusiaan yang tinggi terhadap sesama manusia, sehingga diutus dikirim ke Habasah, nanti disusul oleh musyrikin Makkah untuk dikembalikan ke Makkah untuk dikaniaya, kangge digunasika, kangge melakukan tindakan-tindakan kekejaman. Tapi Raja Habasah bertahan, ini wilayahku, ini kedaulatanku, ini negaraku. Siapa orang yang meminta perlindungan kepadaku, maka aku menjamin sepanjang orang itu tidak melakukan pemberontakan. Jadi sabada dikantunku dua tokoh besar dalam kehidupan Rasul, Sayyidatuna Khadijah sareng Abu Thalib. Suasana di Mekah genting luar biasa. Luar biasa gentingna para sepuh sadaya. Tingkat embargo semakin menjadi-jadi, di mana Rasulullah dan as-sabiqunal awalun, para sahabat, tidak boleh melakukan barter bisnis, tidak boleh melakukan jual beli, tidak ada pasokan pangan, tidak ada pasokan kebutuhan, dihentikan oleh musyrikin jahiliyah Makkah, dimotori oleh Abu Jahal, Abu Lahab, Al-Akhnas, tokoh-tokoh besar, hatta Abu Sufyan sebelum masuk Islam mingker pergerakan Rasulullah. Bahkan sebelumnya sudah terjadi pembunuhan atas seorang wanita yang menjadi ibunya sahabat as-sabiqunal awalun. Jadi genting di Mekah teh para sepuh. Urang mah sakieu lah atuh ku corona mah tan aya naonan gitu. Dibanding gentingna kapungkur para sepuh sadaya. Diintimidasi, diteror berkali-kali,
percobaan pembunuhan dilakukan oleh mereka kepada Rasulullah dan para sahabat. Kinten-kinten upami teu Hamzah lebat Islam seur korban. Upami teu Sayyidina Hamzah lebat Islam, saya yakin para ahli tarikh memperkirakan akan semakin banyak berjatuhan korban di pihak muslimin di Mekah. Karena tos biadabna luar biasa para sepuh sadaya. Dalam kondisi seperti itu, Rasulullah diperintah dakwah ke Taif. Anu kantos umroh, anu umroh nalami di atas 10 dinten, insyaallah kantos ngadampal ke Taif. Taif itu adalah daerah yang tersubur sumber pasokan sayuran dan buah-buahan untuk masyarakat Mekah dan Madinah. Di Taif juga adalah keluarga besar Al-Muttalib. Al-Muttalibi itu berasal dari Taif. Kemudian Rasulullah didampingi 2 orang sahabat angkat ke Taif pada ngajak manusia supaya nyembah pangeran, tetapi mendapat perlakuan yang tidak disangka-sangka. Abdi mah teu kantos jadi mubalek disandera di jalan, teu kantos. Abdi ngalami jadi mubalek paling parah dulu dihadang di Subang, di perkebunan Tibu. Itu pun bukan oleh pembesar, bukan oleh aparat pemerintah, tapi rampok nurek ngagaro. Menuju Simkuring masih di Punlancek di Karawang di Mamaobay di Dengklok. Belum pernah mengalami kekejaman pemerintah, kekuasaan menghadang laju dakwah Rasulullah, di mana pemerintahan Taif kerjasama ternyata sareng Raja Romawi kedua Herakles. Herakles Romawi adalah anu menguasai semua peredaran ekonomi di dunia. Waktu itu hanya 2 kaisar. Pertama Kaisar Romawi, kedua adalah kaisar daripada Persia. Mata uang nu berlaku dinar dan dirham. Itu adalah mata uang yang berlaku di 2 kekaisaran. Jadi Rasulullah tidak menciptakan mata uang. Begitu mungkin Rasulullah pada berangkat dakwah kata di Mekah dikepung, maka tolak sandi dari musyrikin Mekah menghubungi penguasa Taif. Raja Taif mengumpulkan tokoh-tokoh pembesar, melakukan sidang khusus, pleno khusus, rapat khusus, dan ternyata atas masukan Raja Romawi kedua Herakles, satu kata bagi masyarakat Taif dan pembesar Taif: apabila ada Muhammad datang dari Mekah membawa ajaran baru, jangan diberi ruang, ulah diberi kesempatan, ulah disambut kumarhaba, ulah disambut dengan dareh deh din somea. Sudah, hadang Muhammad, masih melawan, bunuh Muhammad. Ini Pak Tentara, Pak Polisi, sejarah faktual bahwa penugasan dakwah itu lebih berat sebenarnya. Sebagaimana tugas teman-teman TNI, Polri menjaga perbatasan. Kemarin kita baru mengucapkan bela sungkawa atas tewasnya salah seorang prajurit terbaik Kusuma Bangsa TNI yang dibunuh oleh gerakan separatis di Papua sana. Mudah-mudahan itu adalah bagian dari kejahatan terorisme kemanusiaan. Kelakuan-kelakuan para pemberontak negara yang ingin menghancurkan NKRI. Jantan tugas dakwah itu berat seperti tugas TNI. Menjaga perbatasan seperti tugas Polri di wilayah konflik. Begitu lebat ke kota Taif, ternyata persekongkolan konspirasi sudah terjadi. Penguasa Taif bermain mata dengan kekuatan Romawi, karena dunia diatur oleh Persia dan Romawi. Bayangkan Taif yang masih menjadi leluhurnya Abdi Manaf, Hashim, Al-Muttalibi, yang masih kerabatnya dari Bani Hashim. Sumping Kanjeng Rasul kata para bapak sadaya, dilempar, diusir, dibuli, tosane sungkul ke cariosan dengan lemparan tombak batu. Mereka kompak bunuh Muhammad, usir Muhammad. Nauzubillahi min. Ya Allah, ya Karim. Mana ada pelaku dakwah warasatul anbiya hari ini merasakan penderitaan seberat itu. Dan Rasul magening para bapak sare sungkul zahir dina sakaratul maut yang ditanggung ku nyalira. Ya Allah, timpakan penderitaan dan sakitnya sakaratul maut kepadaku ya Rabb, jangan dirasakan oleh umatku ya Rabb. Rasulullah dugi ka sakarat umat we hayang ditanggung ku nyalira.
Betapa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nanti seorang Imam Nawawi, salah satu mujtahid tarjih Syafi'i yang luar biasa. Margi Imam Nawawi mah usia 4 tahun terus ningali Lailatul Qadar. Nuju bobo di tengah bumi sareng rakana, sareng apana. Ningali cacaan satuntung paningal anjeun ngagugahkeun apana apa-apa. Itu caan-caan teuing apa? Saur apana? Repeng. Geus anjeun ulah nyarita anu sasaha cekap apa anu uninga. Ti ali tos ningali Lailatul Qadar. Sehingga pada usia 17 tahun masuk 8 tahun sudah jadi ahli hadis pengajar di Madrasah Ar-Rawiyah di Nawa alias Nawawi. Iji wengi sabada anjeunna babantos di toko daramana ibuna icalan toko kain. Uih di toko henteu uih ka bumi, uih ka madrasah, bobo di madrasah mun ayeuna mah aya bumi kangge ustad. Bari saumur-umur saum. Baris buka saumna teh ku cai heran. Barang tedakna teh ala kadarna lamun dikintun ku sepuhna ka madrasah teu dikuntun mun ngaleut cai heran ge buka saum teh. Imam Nawawi mah insyaallah hiji wengi anjeunna ngulisik gugah madrasah teh di portal ku gerbang mun ayeuna mah digembok kitu barang anjeunna keluar di kamar mapah eta gerbang mukanya lirah menuju usia 18 tahun muka loh gerbang teh mukanya lirah katingali kudu ngajagana senior saluhureun anjeunna dina usia anu ngajaga eta madrasah Ar-Rawiyah dituturkeun mapah teu luak lieu Imam Nawawi menuju remaja keneh mapah dituturkeun terang-terang terus aya di Ka'bah Baitullah di Makkah Mukarramah. Sama ketika beliau pulang pun begitu. Diikuti sudah sampai di Nawawi. Biasa nggak alif, mangga teu dialipan teu sawios-wios. Masya Allah ya karim. Beliau mensyarahi berbagai hadis, bahkan nyusun hadis yang masyhur di kitab Riyadhus Shalihin yang terkecil dari karyanya tapi padat isinya, yang menjamu, yang mengumpulkan seluruh masalah-masalah dunia dihimpun dalam 40 hadis itu terkenal Arba'in Nawawiyah. Satu acana tos aya Arba'in Nawawiyah, namun mun tauhid wungkul padilah wungkul anjeunna mah dicampur, dijamu sadaya. Karya yang paling fenomenal beliau adalah Syarah Sahih Muslim dengan ilmu mustalah hadis yakni Alfiyah Suyuti. Di samping karya-karya besar dipuji ku Ibnu Malik, fahal fata bikum pamahilul lana wa rajulun minal kirami inda. Kata Imam Nawawi sebagai mujtahid tarjih, ulama akhirat, ulama hak harus siap menghadapi tiang gantungan setahun satu ulama hak akan digantung oleh kekuasaan yang zalim di masa Imam Nawawi. Itulah resiko perjuangan. Karena Rasulku anjeun oge teu pira cek urang mah cek ukuran dohir mah teu pira bade ngajak manusia nyembah ka Gusti Allah, sanes bade nyanda kakawasaan, sanes hoyong jadi raja, da kantos ditawaran ku Abu Jahal, ku Abu Lahab, bisi Muhammad hayang nyekel kunci Ka'bah, bisi hayang gegede jadi gegede di Makkah, bisi hayang jadi bupati, bisi hayang jadi gubernur, bisi hayang jadi presiden, bisi hayang harta, bisi hayang awe, pepe Muhammad urang tawaran ngan ulah mamawa ka pangeran manehanana. Sampai ruang kompromi mun ayeuna mah moderasi. Lo cenah kieu wae cenah kowe ieu ka nyembah pangeran ente cenah mah isukan ente nyembah pangeran kami lebih kali aja kompromi. Diajak moderasi literasi keagamaan. Ditolak lakum dinukum waliyadin. Apa yang dihadapi Rasul? Resiko terberat di Mekah, dibunuh as-sabiqunal awwalun, dihadang keluarganya, diboikot ekonominya, sehingga menderita sampai kelaparan. Para sahabat dan beliau diberangkatkan hijrah ke Habasyah ke gelombang pertama. Kemudian Rasul di tengah-tengah ujian berat kedah dakwah katolik. Mun abdi tos ngantunkeun bojo kedah ceramah di buruan 20 juta moal lilit, Pak. Keur memejeuna sedih.
Iya angkat Nabi digandeng kedua sahabat. Berangkat ka Thaif suping ka Thaif sugan teh jigarek di Al-Ghazali. Disampakeun tuangeun di bumi Neng Haji Asti. Disambut ku kasepuhan, mali sobat-sobat simkuring, Dr. Latif hadir, Dr. Yusuf hadir, tokoh pasar Ciawi hadir, para pemuda hadir, Masya Allah, Babin hadir, Babin Kamtibmas hadir, Pangersa Lanceuk Kang nu nyandak acara, Kang Dadan Romansa hadir. Subhanallah, abdi mah di mana-mana para mubalik di beeraos, naos teh bayangkeun Nabi dakwah ka Thaif dihadang di baledogan. Jadi tokoh agama jangan merasa enak-enak. Lah abdi mah cenah hayang ngaji teh dakwah teh anu nikmat-nikmat we, anu sejuk-sejuk we, dilebet kulkas hayang sejuk. Ieu mah alim lobatin, ieu itu abdi mah hayang lempeng we di jalan tol. Jalan dakwah berbeda dengan jalan tol. Jalan dakwah berbeda dengan jalan ke gunung. Jalan dakwah berbeda dengan jalan ke kampung. Jalan dakwah berbeda dengan jalan ke mana-mana. Karena jalan ini adalah jalan yang dipilih oleh Allah dan diridhoi oleh Allah. Beda jalan dakwah. Karena gaduh resiko jalan dakwah. Bujeng-bujeng urang umat Nabi ku anjeun nu sok ku urang nembe disalawatan. Dibalik dog ditimpuk dugi ka Kangjeng Nabi berdarah. Terus we anjeunna teu asa mokaha, Nabi teh teu asa lah da urang mah jalur bener paeh-paeh teu kitu Nabi teh derang teu kitu. Ulah peda urang dina bener kira-kira anu zalimna tos kakuatan tos muncakil bari tiasa ngabinasa ka sarerea mah ulah dilawanan ngelehan we dan ke gaya rungkatna. Itu kedahna berjuang mah ulah hoyuh we totonjo bisi ngeplos sanes teu sae kan kedah ngangge strategi Rasul. Diberi di Thaif Rasul nyingkur ka kebon korma milik Siti Rubaiyah di Thaif nu ayeuna di pager janten tanah haram, dianggapna teh tanah haram teu geuning katancak ku sasaha. Dipager di Thaif nage henteu tebih ti makam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, henteu tebih ti perpustakaan ti Masjid Ibnu Abbas. Anjeunna nyingkur ka kebon korma Siti Rubaiyah kaleresan nu nungguan kebon kormana nu ngurus kebon urang Naunewa, negara asalna ti lembur Naunewa, ai negara Naunewa tempat Nabi Yunus alaihissalam. Begitu Kangjeng Nabi lebat bade nyingkur ka di tepang jeung nu ngajaga kebon, Widi kanu gaduh kebon, putrana pameget duaan di Widian di basian tempat Kangjeng Nabi di lebat kebon korma, nyingkur nangis saya Nabi teh ngaguguk di dinya, disuguhan korma jeung cai susumbe. Ngalengis Kangjeng Nabi para sepuh sadaya. Mu balik gayeuna mah ngalengis paling amplop leutik. Naon atuh paling ngalangisna ku jadwal batal gara-gara corona PPKM. Lah atuh teh sakumaha sakitu. Mun kuat aral aing gara-gara corona teh jadi ngaji lah kitu wae. Tenang atuh ke gaya eureun. Menyarek corona tuluy tuluy. Moal kitu. Cina ada bohongan corona na bijilna cina asarek rajaban, asarek muludan, asarek puasa, asal garek lebaran. Kesabaran batur mah 600 tahun kurang lebih diatur ku Islam. Batur mah kakarak 100 tahun ge kurang ngatur dunia teh. Sing sabar. Di tahun 1824 tarik ka tukang 600 tahun ka tukang dunia diatur ku Islam. Eropa diatur ku Islam. Afrika diatur ku Islam. Nu disebut khilafah Utsmaniyah. Sabaraha abad ngatur dunia tak khilafah Utsmaniyah eta Yahudi hasud dendam. Lain teu narima kena adilna pemimpin Islam ngan hasud di baheula ge. Hayang ngaruntuhkeun 1824 berhasil ngaruntuhkeun di 1924 anjeunna berkuasa menguasai dunia. Can 100 tahun acan geus karasa jiga kieu. Kenang sabar da moal leuwih ti 100 tahun. Daguannya 2024.
Hadis eta mah kasepuhan hadis. Setiap akhir 100 tahun sok aya mujaddid. Ma huwa tajdid? Saur Imam Al-Qani nyarioskeun at-tajdid huwa man darasa bil kitab wa sunnah. Oke, bakal aya kelompok nu ngaderes kena Alkitab, kena Quran, kena naon, kena sunnah, dijalankeun Quran sareng sunnah sautuhna, insyaallah eta mujaddid pembaharu alam dunia. Insyaallah bakal mistik sebab sabda Rasul. Hadisna hasan sahih. Sakumaha Kangjeng Nabi lebet ka Thaif di baledogan ge sabar kalakan nangis ka Gusti nu Maha Suci. Urang mah meunang kapeurit teh ceurik teh kanu beungar. Eta uwa nu bade ngaranjuk artos ka jalma nu mampu dah ngahina Allah na teh bebean. Nganjuk duit mantak kudu dipagahan masyarakat segat nganjuk duit. Lapadna nganjuk duit teh kudu kumaha sebab ieu pikubureun. Atuh bade nambut artos kanu beunghar manehna usaha hancur bahasana ya Allah. Mang Haji tulungan abdi geus eueuh tempat minta tulung abdi teh semplek dicap semplek salaki kieu usaha kieu anak kieu ribuna ari Mang Haji mah usaha teh geunis tae kaya-kaya Allah teh ka Mang Haji mah batur Allah teh ka aing mah koret teu rek nambut duit 1 juta. Mantak saur ulama at-tasyaki alal aqdar min adamir ridha alal mukhtar ulah gagabah. Bisi ciri terido kena pamilih Allah. Rasul mah ningali curhat langsung ka Allah. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa hawwani 'alan nas anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi. Mending nomor hijikeun heula ka pangeran. Mun aya ka nyeri ka bingung ka susah teh payunkeun heula ka Allah. Kunaon para sepuh urang baheula zaman Ama Cimanggu, zaman Ama Bunut. Zaman ulama-ulama sepuh Ama Kuda, Agan Aun, Mangun Reja. Ulama-ulama tipayun para sepuh sadaya bakal singkur. Petir tulalah ulama berhasil kapungkur waajengan mana dia berhasil kunaon mayunkeun heula ka Allah sebab tujuan lagi ka Allah. Ari mah tujuan dunia, ari nyarande ka Allah. Jadi gitu orang, kenaon usaha supaya senang hirup cina senang karena supaya sehat hirup, kudu loba duit kudu daek digawe, kenaon sehat keur digawe, keur neangan usaha kenaon keur sehat, supaya senang sehat kenaon keur usaha. Ayo muir didinya. Warpuir didinya. Masya Allah, ti makhluk ka makhluk, ti hadis ka hadis. Subhanallah ya karim, eta Rasul ngeluhna ka Allah. Nun Gusti pangeran abdi nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Abdi tos dipandang hina, dipandang lemah, di Mekah abdi diusir, di Mekah abdi bade dibinasa. Sumping mohonan parentah Gusti, parentah Gusti abdi katongipun kitu deui, bade dibinasa, diusir, bade dipunasi ka abdi Gusti nyanggakeun da Gusti mah anu ngurus, anu ngatur, anu ngabela jalma-jalma lemah. Unggul Gusti pangeran abdi. Ngeluh teh ka Allah dipayunkeun. Mantak cenah paripaos sepuh urang baheula ngalawan bambu runcing ngalawan Belanda kenging da tawakalna bener. Rek berjuang teh paruasa heula wirid heula maos heula shalawat shalawat anu hijib anu di araos rek berjuang teh ayeuna mah padu goro berjuang. Asal takbir we asal tarik takbir Allahu Akbar salat encan. Jadi tebih tina barokah akhirna. Masya Allah ya kan. Barang Kangjeng Rasul sabada ngeluh ka Gusti nyanggakeun ka Gusti tarojol Jibril sabada Jibril uluk salam ari Jibril teh panglimana malaikat. Malaikat anu akhos 10. Eta mah tar loba tanya ka pangeran. Beda jeung malaikat amatir. Jadi aya malaikat senior, aya malaikat junior. Sorry Imam Qurtubi mah. Ari malaikat senior Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail. Terus Mungkar, Wanakir, Raqib, Atid, Malik. Nu 10 mah tarat tatanya ka Allah teh eta mah
Henteu ngiring naroskeun waktu Nabi Adam diciptakeun ataj'alu fiha ma yufsidun. Henteu. Nu tatanya mah malaikat nu teu boga ngaran. Malaikat awam. Golongan junior. Mantak nu awam sok loba tatanya. Nu ngarti mah seuri ningali situasi kandeun kitu we nu ngarti. Benten jeung malaikat nu awam, kos jelema we nu awam. Tatanya loba jika nu sok nyaho. Malah ngamuqabalah segala cuk ajengan anu mah kieu geuning ajengan ieu mah kieu teu deuleuh nu bodoh eta. Jadi mentenan kiai bari maina bodoh teu ngartieun takrib acan. Masya ya Allah ya Karim para sepuh sadayana. Kitu para sepuh sadayana. Sumping Jibril teh panglima malaikat. Benten jeung malaikat anu kabanyakan, malaikat-malaikat nu sanes teu boga ngaran ge teu bogaeun. Nu ayeuna ngagoyot di langit tiap dua ramo malaikat teh pinuh di langit ka hiji nepi ka 7 saul Imam Qurtubi. Ngagayot di langit ka hiji ka 7, langit geus teu kuateun hayang geura kiamat. Di langit mah tos teu kiateun, Pak. Ai urang mah hayang ulah ka kiamat. Langit mah geus teu kuateun. Entak sakapeung sok bijil meteor. Eta geus teu kuateun didiukan ku malaikat. Berat langit. Atau 2 siku sama malaikat, 2 ramo sama malaikat, 2 ramo sama malaikat, pas dedet malaikat. Malaikat teu boga ngaran teh. Malaikat umum eta nu ngaroskeun Gusti Allah, atajalu biha mayyusidu biha, atajalu nah bade ngadamel Gusti ulah Gusti man kajalma ka Adam ulah. Kitu ta malaikat junior kitu. Sok babari nyaram junior mah. Ka kiai nu repeh teh naon cenah kiai eueuh kawani ai apan jihad teh aya nu ku panangan kakawasaan ku tenaga aya nu ku lisan aya nu ku cicing ku hatena ngaguru batina kallah wa man jahaduhu bi qalbihi bahwa mukminun. Sahajang manu jihad ku manahna ngajerit ka Allah hayang tegakna izul Islam wal muslimin eta teh bahwa mukminun mukmin keneh. Malah di lapan hadis eta mah teu ngangge adapul iman. Lesok nyanyahoanan. Si eta mah cenah ajengan teh repeh wae ceuk saha batina mah ngaguru ka Allah. Takdirnya urang priogi husnudzon. Ulah nu tarik nganggap sepele kanu padah teu gagorowok. Bisi kieu dina An-Nisa kami telepat dina Ali Imran. Aya jalma dina waktuna memeh perang mah mun ditarik gorowokna teh. Ayeuna prungna sur Allah mengpar si eta ngingcat da siun kitu. Tah kitu nya. Gade eta. Ulah maka kabitakon nu ngogorok gitu kan. Gade itu. Para sepuh saya batak saur almarhum tipun guru nampi ti Cintawana kieu almarhum Cintawana mah nyarios ka pun guru teh. Sing ketat ka diri, sing bijaksana kaluar. Ketat maka diri eta kaluar bijaksana. Saur almarhum Cintawana. Rehana ka Cimanggu keneh eta. Sami ka ama gentur ka ditu nuju alitna ge di papangku ka ama gentur mantak saur mama kudang eueuh lalakina nu bisa ngaji di Tasik tahun 1830-an 1850-an nu ka tahun 70 80 eueuh lalakina cenah di Tasik nu bisa ngaji wal ti Ishaq Farid cenah gitu saur mama kudang saur anjeunna sing ketat ka diri sing bijak keluar ari ieu mah ari ka batur ketat ai ka diri longgar ari keur lolobaan mah maca la ilaha illallah muni 1000 da meh disebut mursyid beneran. Ari keur sorangan 33. Ye, aya kitu nya. Masya. Tah gitu para sahabat barang Rasul tos ngadoa ka Allah sumping Jibril uluk salam sabada uluk salam ieu Jibril nyarioskeun innallaha amarani an ati'aka fi qaumik ya Rasulullah ya Nabi Allah kaula geus dibere mandat ku Allah kaula geus dibere delegasi otoritas kangge naon wae panyuhunkeun anjeun kaula geus dibere otoritas geus dibere kewenangan hayang naon wae anjeun ayeuna kumpul di Cukpon